sore kene geus saged pakakas lintar disiapkeun sapuratina. Tadi berang menang uter jengkol pamere Mang Aep. Deuh, moal keuna upama dipake nyengal peuting ke. Teu poho Kang Ojak di harewosan bada Isa diajak nyungsi saban leuwih. Jung, sing betah di leuwih teh sakantenan nyandak bantal supados tibra. Cek inung budak nyungkun nalika kuring jeung Kang Ojak rek dalmian. Rencang kulemna candak tong. Tembal kuring rokaya ditampak ku paroman cua baketut haseum. Kegepan we jurig leuwih. Kituna teh bari ngajengkat. Kang Ojak teu wani mairan dalah di imahna oge remen ka Bandungan kajadian sarupa kitu. Mimiti turun di leuwih pari saenggal can aya nyorang sajam ti harita pindah ka leuwih kopo. Rupan can keneh aya nu ngambean lauk suwung lodan teu aya kateuing kamarana. Pindah ka leuwih bedul jang sugan we bedulna nyangut. Kadenge Kang Ojak dibeh ditu handapeun takal warung. Lantaran poek nu katara ukur sora jeung mletengna tungtung udun. Ulah sok suaban atuh Kang, pan ieu teh peuting. Najan nya hate mah mentegeg tapi ngucap aral mah kuring mikir heula. Bongan udah meni jempling. Di leuwih pari ti isbe kopi ciwis. Di leuwih kopo kosong dihakan jurig waru sigana mah. Okna rada bedas. Is, karah beuki angot akang mah. Hayu pindah. Di leuwih bedul suung keneh bae padahal eupan mah kurang kumaha hade. Caina lumayan kiruh sesacaah. Lamangsana usung hiji. Kapan biasana mah kaayaan sarupa kitu teh ngajurung pisan liarna sengal. Kuring jeung Kang Ojak nagog pagigir-gigir manco nya harepan leuwih. Miharep jedudna jejer aya nu nyorang. King, menta lodan nupang badagna mun beunang rek dibawa ka alun-alun. Sora Kang Ojak handaruan. Ngeleuweuh ngungkulan seahna cai wahangan meupeskeun simpena peuting. Ari akang ku keukeuh ngumbar ka keheul teh. Emut Kang. Kuring elingan, nyaan aing mah sok nyangut tupang badagna diusur ku aing alun-alun. Puguh dijieun tontonan, dikarcis sakalian. Malar aing tere beunghar. Kresek, rungkun eurih luhureun gawir oyag, gurobas, gobras, teka pireng aya naon, tuluy simpe deui. Lain hayang bedulna aing mah, hayang laukna, sok nupang badagna. Kang Ojak sesumbar deui. Seot, karasa jejer melengkung aya nu narik, tapi kuring yakin lain disangut lauk. Beda ieu mah eueuh jedudan, sigana Kang Ojak ge ngarasakeun hal anu sarupa. Meh bareng nganyadkeun jejer ngagulung kenur. Dina kaayaan remeng-remeng tetempoan teu pati sidik, tapi bisa dirasakeun tina sora jeung kelemengna beungeut cai wahangan. Nalika leungeun masih pakupis ngagulung kenur, sora cai anu tadina seah sakumaha ilaharna betrobah ting salewor. Karasa cai leuwih jadi motah, teu sirikna panon diblel-blel hayang sidik, sanajan remeng-remeng yakin cai leuwih ngulek tuluy ngubeng siga anu diputerkeun. Burial di tengah kubengan cai anu muter ngaburial mencugug ngaluhuran beuki luhur malah seor sorana beuki atra saperti ngagolakna cai anu ditaheur. Tuluy turun deui nyingrai mancaura ka sabudeureun kubengan cai. Breh kasakseni ku mata buncelik sanajan remeng-remeng beleg-begna katara nyata hiji rupa hulu lauk nya harepan kuring duaan. Sungutna calangap teu kurang ti saleupa. Kumisna tinggal acir oyag-oyagan, gedena meh sarua jeung jejer anu dicekel. Panonna moal kurang ti gedena batok kalapa, herang sem koneng bari gular-giler. Mireungeuh makhluk sarupa kitu teu paduli, jejer dilepaskeun tuluy malik muru gawir. Kalacat unggah paheula-heula setengah ngorondang, leungeun papuket cacakar neangan pamuntangan. Di buburanyat satekah pola hayang gerahanyat ke belah luhur, anjog katonggo
gancang udang, meh sabar beureun lumpat. Jang, tong ninggalkeun, dagoan akang. Ret kahandap, Kang Ojak masih roresan, ret kabeh ditu, di tengah leuwih, jirim eta makhluk masih ngajegir. Malah katara ayeuna mah, sungutna atok-atokan, siga nu hayang baranghakan. Asongkeun leungeun Kang. Cekuring berenang kuban, panon mah tetep mancok ke tengah leuwih. Nu atok-atokan, tacan keneh nyingkah, kumisna tinggal ulang, siga antena radio. Gep, leungeun patarema, krewok, cekelanana pageuh pisan, karasa embung lepasna. Teu anta parah, dibedol satakar tanaga, geus di luhur, cekelan leungeun Kang Ojak leupas, nah ari korepak, blenyeng, lumpat, teu paduli kanun melungan. Si Ata adol teh. Hate ngagremet, bari blesat muturkeun. Meh anjog ka leuwih kopo, lumpat teh rada ngendoran, pitis jeung pingping karasa cangkeul. Ambekan asa beak, antukna ngalungsar patunjang-tunjang. Kacape, kasieun, jeung kareuwas tacan leler, bari mencetan bipis, bibir rek sapok-pokkeun, korosak. Ret kalebah sora, Kang Ojak ge malikeun awakna, mariksa tonggongeunana. Katara beleg-belegna tangkal waru, ngajebir di sisi gawir, condong kawahangan. Mun teu salah, di dinya tadi Kang Ojak ngelapakeupan. Korosak, kalayang, atrapisan katempona, teuing makhluk nanahaon, ngagaya bag teu napak lemah. Datang tina dahan waru, sing sarua bodas, edas, geuning nyampeurkeun, korejak, blenyeng, lumpat, balik deui nyorang jalan asal. Teu wani nolih ka tukang, sanajan Kang Ojak lumpatna berjejeritan, lantaran sora nu sejian milu nuturkeun. Nyikikik ciciri hilan, eta meureun anu disebut kunti jurig tangkal waru teh. Kacape geus teu ditolih, tuluy lumpat satakar tanaga, paudag-udag jeung Kang Ojak, sora nu ciciri hilan ngiles teu sakara-kara. Beureun heula Jang, beureun heula. Reg, sakedapan eureun, tuluy dongko bari mencetan bitis jeung pingping. Sugan ku cara kitu, kacape bisa ngurangan. Kang Ojak, anggur nulak cangkeng, katara rek hapranjug. Untung masih kena salamet oge, padahal anu disorang jalan satapak luhureun gawir. Kagigir rembet ku kebon awi, kawung jeung tutubuhan leuweung sajena. Dipapaesan rungkun eurih, kaso jeung kaliandra. Ari handapkeun gawir, har, kapan leuwih nu tadi? Ayohna Kang Ojak pikiranna sarua, meh bareng ngareret kalebah leuwih. Brekbek, burial, seor, cai leuwih siga tadi, teu nunggu muncugugna, da geus apal nu bakal kajadian satuluyna. Kang Ojak malikeun deui awakna, tapi lumpatna teu kebat. Kaditu mah kunti Jang. Meh teu kadenge sorana haros-hos. Maksud rek lumpat mampai jalan satapak satuluyna. Nah ari gorobas, gajleng, tina rungkun eurih aya nu luncat ngahalangan jalan. Kieu mah apa kuring ge nyabdul teh. Saeutik bedana jeung nu biasa, ieu mah uluna bodas, sihungna panjang, melengkung, seseukeutna mancok ka hareup, matana beureum, hurung nandakeun ka ceceuk. Segor, si bedul nyangereng, ke heulaanan kudu disasaak mah, tapi rek balik deui sieun teu pegat kunti, kalebak nyampak siluman leuwih, ari hareupeun si bedul geus nungguan. Hiji-hijina jalan ukur norobos rembetna kebon. Teu mikir deui, kuring jeung Kang Ojak luncat, tenaga sesa dikerahkeun, lumpat ku kurubutan dinu bala. Pucuk pungga dikait, disoledat, ditajong geus teu dirasa. Malah Kang Ojak mah kadenge gedukna neungar tangkal. Upama ti beurang tada teuing katara buncunurna, es tuning tunggul diparut, catang dirumpak, nu dipalar salamet dina bahaya. Teuing sabar halila kuring jeung Kang Ojak lumpat, teuing ka belah mana kuring duaan lumampah. Anjog ka sisi kebon, teu sirik nang rondang, geus taya tangan pangawasa. Rada bunga mimiti manggih tempat datar jeung lega,
tepati poek teuing deui. Tepulah pilih tempat brek kuring jeung Kang Ojak diuk. Suku cangegang nahunyar lega, awak doyong, sirah tungkul, leungeun ngalupra. Tobat. Bari ngarahu Kang Ojak ngagubrakeun awakna. Tayohna hayang ngagoler. Dasar mangsa keur katiban sial. Ngek teu apal ti mana datangna atawa sugan geus aya tadina. Awak Kang Ojak ngarumpak anak kucing. Pantes kieu teh mah dina kaayaan peuting anu poek ditambah kacape, kareuwas jeung kasieun, jaba awak geus teu puguh rasa, nyeri, beurih jeung carangkeul, antukna amarah Kang Ojak ka hudang. Nu geus ngeyang mahala anak kucing. Ngan sakepeul pedewek ditewak, leuwer dibalangkeun, butak anak kucing teh muragna ajeg. Kasebelan sia, nyaho aing keur ripuh, mun ngeunah diteripuleuh ku aing. Sanajan dina kaayaan geus teu daya, Kang Ojak masih keneh mampu sumbar. Panon anak kucing katara nyorot sakolepat-sakolepat. Nyingkah ka ditu, bisi kaidek deui ku aing. Karah molotot, awakan sakepeul kumaha wani papeuleukeuh. Kang Ojak tuturuyan, briding. Anak kucing beluna carangkat, awak melengkung, matana neuteup seukeut ka Kang Ojak. Lain kalah surti anggur ngarongheap. Amarahna beuki naek asa ditangtang. Kocengkang, Kang Ojak hudang laju nyamperkeun anak kucing anu beuki muriding. Suku Kang Ojak ngangkat siga Ronaldo rek nyepak bola. Habek nengol pisan kana awakna. Uring anu ti tadi nyerangkeun bati hookeun. Wallahu Kang Ojak anu bilampahna sabab anak kucing anu ditajong terongret-rongret. Anger anceg dina tempatna. Lord, anak kucing awakna gedean, kajurung kuring jeung Kang Ojak lumpat anu kasakieu kalina. Tepung sababaraha lengkah, jirim ucing tuluy nyampak hareupeun, lord deui awakna ngagedean. Balik deui, megatan deui, bari tuluy ngagedean deui. Panggesan jirim anak ucing ngajangelek sagede munding. Akhirna teuing kumaha lantaran renghap laas tanaga beak nuturkeun Kang Ojak anu ngagubdag leuwih ti heula kapiuhan teu walakaya. Dicutat tina Carpon Suaban mawa Mamala kenging Yusuf Yuhendi tina rubrik Carita Misteri Mangle. Pamirsa, mung sakitu anu kapihatur kirang langkungna sing kuring nyuwunkeun dihapunten. Billahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.